Catat Pak, Bu, ada 4 yang dibenci orang musyrik. Karena orang musyrik itu satu ada orang kafir, yang kedua ada orang yang ateis. Ada 4 yang dibenci kepada orang musyrik. Kenapa? Quran surat At-Taubah ayat 3. Wa adzan minallahi wa rasul. Di Quran sudah dikatakan oleh Allah bahwa ternyata Allah itu innallaha, sesungguhnya Allah itu dia berlepas diri minal musyrikin, dari orang-orang musyrik. Catat Pak, Bu, ada 4 yang dibenci orang musyrik. Karena orang musyrik itu satu ada orang kafir, yang kedua ada orang yang ateis. Ada 4 yang dibenci kepada orang musyrik. Kenapa? 1, kata Umar bin Khattab, beliau mengatakan, kalau Anda ingin mengambil ikan, kemudian airnya masih banyak, maka ikan itu akan sulit diambil. Tapi supaya ikan itu dapat, maka caranya adalah apa? Keringkan airnya. Itu kata Umar, Pak. Cuman postingan ini seperti perkataan Napoleon ya, siapa namanya, padahal itu dari Umar. Kata Umar, kalau ingin menghancurkan umat Rasulullah, katanya gampang, sebelum beliau itu masuk Islam, kata Umar apa? Maka keringkan itunya, seperti ikan di kolam. Kalau Anda ingin mengambil ikan, maka jangan diambil ikannya kalau masih banyak air, tapi keringkan kolamnya. Kalau kering kolamnya, lauk babari ditewakan. Kemudian orang bertanya, ya Umar, apa maksudnya? Kalau ingin Islam itu hancur, jangan dihancurkan orangnya, tapi keringkan kolamnya, ajarannya jauhkeun, engke gigdan Islam hancur sorangan. Ya. Maka Quran surat At-Taubah mengatakan, innallaha, sesungguhnya Allah, dia itu berlepas diri dari orang-orang musyrik. Karena ada 4 yang dibenci oleh orang-orang musyrik. Pertama, kade Pak, adan dipikang hewan. Jadi lamun kadenya adan ulah musyrik mah teu ngeunang. Teu ngeuresepkeun ngadeng adan. Ya. Makanya bagaimana agar adan tidak bersuara? Begitu aja. Saya tidak ada kepentingan apapun, maaf. Saya menerangkan ini real, ada 4 yang dibenci orang. Ini tafsir surat At-Taubah ayat 3. Orang-orang musyrik tidak mengenci atau tidak menyenangi kalau suara adan terdengar di mana-mana. Ya. Ibu tinggal puntennya. Kenapa? Karena kalau orang itu atau adan itu terdengar, itu akan terjadi di sini akan terjadi psikoneurologis. Manusia akan tersentuh kesadaran bertuhannya. Punten Bu, lamun bapak ibu ngadengin adan, orang yang lagi bermaksiat saja bisa berhenti, begitu aja. Aya nu keur main badminton rehyat. Ya, anu keur judi Pak, ngadengin adan geureun heula era gitu. Kenapa? Awas Bu, suara adan itu Pak akan menyentuh psikoneuroscience dia. Sentuhan otaknya itu hebat. Begitu ngong adan anu keur maksiat eureun heula Pak. Eureun heula era ku adan. Nya, tinggal. Dan itu disenangi oleh orang-orang musyrik. Orang musyrik kalau dengar adan gak senang. Dia. Makanya ibu bapak pahami ini. Ini apa ini? Kenapa? Karena ini sentralnya. Dan ternyata di Turki satu hari 465 orang 1 tahun masuk Islam karena dia dengar adan. Karena dia dengar adan. Orang 1 tahun 465 orang masuk Islam karena dengar adan. Iya hariwang, lamun jelema ngadenge adan bakal loba nu parinah. Lila-lila lamun adan teu kadenge da jami moal apal waktu, moal sakitu we. Urang karaos Pak pisan sok tinggal. Lamun urang bulan Ramadan tinggalnya ngadenge adan ya teh aturan orang. Bungahna luar biasa. Kenapa? Karena orang dengar adan di bulan Ramadan aktif hormon namanya endorfin, hormon kebahagiaan. Begitu ngomong adan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ka dieu pajol hate ngedek, ya Allah geus adan deui. Allahu Akbar, jedud deui. Adan lohor Bah. Nong ada deui nu kadua, Allahu Akbar, jo langsung si eta si aki-aki langsung ngawacai jo. Abah, ieu mah adan asar.
Can maghrib. Nah saruasna jeung maghrib adanna nya tuh di mana? Aya adan bedanya. Nah saruasna eta lapatna jeung nu maghrib nya tuh sarua. Kenapa? Karena dia menunggu terjadi, awas Bu, kesadaran bertuhan manusia muncul ketika mendengar adzan. Maka orang musyrik tidak senang kalau adzan itu dikumandangkan. Kajawab ayeuna mah. Nya. Saha anu taresep? Lain urang mah daresep ngadeng adzan. Sok ibu, nya. Bisi ibu-ibu teu percantet, bapak teu percantet. Ketika adzan terdengar ke sebelah kiri, ke sebelah kanan, maka akan terjadi aktivasi otak yang kiri dan kecerdasan orang meningkat. Jami anu kaku atau sok ngupingkeun adzan dengan teliti, maka dia kecerdasannya meningkat. Tinggal santri-santri anu tahfidz kalau disuruh oleh ustadznya duduk mendengarkan adzan dan menjawab, itu tingkat intelijensinya meningkat. Kenapa? Karena dia terdengar oleh telinga kiri kanan. Kecerdasan meningkat. Kalau terdengar ke Allah telinga kiri, itu akan apa? Emosinya terkontrol. Ti dia Bu karena otak kiri, nu ti dia karena otak kanan. Jalmi ngupingkeun ada dua suara masuk ke telinga dan itu akan mempengaruhi sistem saraf otak dirinya. Matak dipikang hewa adan. Nya, sabab naon? Sabab bapak-bapak efekna kitu sakitu we. Sok Bu ayeuna. Kamari gini aya kita teh dongeng tadi nu adan. Adan lohor jam 10. Allahu Akbar. Asyhadu anu adan jam 10 ieu sih. Pabring eta ka masjid di saRW pinuh. Nyarekan nu adan. Nah, si adan jam 10 cenah. Can waktuna cenah. Peta tingali teh nu gelo keur adan. Nu gelo adan lohor jam 10, tapi nu gelo jauh malik langsung kieu. Bongana adan jam 12 di kamar masjid. Tah ayeuna adan jam 10 pan kamar masjid kabehanana nya. Nah, gitu tinggalnya cek nu gelo teh bongana ada jam 12 di kamar masjid tah ayeuna. Jadi dibergerakkan walaupun tidak semuanya, tapi ada orang yang bergerak, betul kan? Betul Pak, sok coba da teu sadayana, da teu kudu kabehanana buk ngagerak, tapi ada begitu dengar adzan malahan mah aya aki-aki geus daya damel pangsiunan jeung nini eta teh nu didaguan teh adzan nu ngapoe teh. Ujang atau saadan teh acan. Teh acan abah senang ke sakedap deui nya sahara rese nya adzan tuh. Padahal keur budak murah mah ngadeng adzan, asocikan yang adzan saadan deui. Take karasa geus aki-aki tah gitu. Ku bapak bakal karasa adzan teh diteangan, nepikeun ka anu ngahaja, nguriling neangan adzan. Eta karena apa? Ini hebat karena ada hormon endorfin. Hormon endorfin ini baru apa Bu? Ini baru dalam kajian anatomi, belum dalam kajian yang lainnya. Allah Subhanahu wa taala sudah menyampaikan, Rasulullah sudah menyampaikan, sampai kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis, nahnu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa aqama Bilalun, lalu Bilal itu kemudian berdiri, fa adzana dan beliau adzan. Kemudian sudah selesai adzan, kemudian kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qala ma yaqulu mislal muadzin dakhala jannah. Barang siapa yang dia itu mengikuti apa yang dikatakan oleh muadzin, maka orang ini dua-duanya masuk surga. Sieun Pak, lihat surat Al-Baqarah 82. Apa yang dibenci oleh orang Yahudi diantaranya Jibril, karena Jibril mengajarkan orang masuk surga dengan amal yang sangat enteng. Ku bapak, ku ibu tinggal. Awas Bu, jalmi anu ngupingkeun adzan, jalmi anu nu adzan lamun duana sinkron. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kata Nabi, ikuti apa yang dikatakan muadzin. Dakhala jannah, arasub surga duanana. Sanu teu kabita atuh. Petak aya nu tara salat. Eta mah daguan adzan. Musim kuring diterangkan hadis ieu jo nyatu usah abdi sadaya peperieun teu bisa salat ngajawab-jawab adzan kitu teu meunang sing teh naon da kudu jeung salatna nya kudu jeung salatna teu pararugu. Makanya ini saya ulang-ulangi ibu puntennya karena ada yang belum tahu. Saya kemarin menerangkan di Cilampendi, istri kalau head itu kan pahalanya gede. Nuka dua istri nuju head mah dosanya dihampura dari setiap darah yang keluar dari ibu. Jadi ulah dianggap enteng. Makanya saya menganjurkan kalau lagi melakukan apapun tong hayang nuang pel head eta teh sakitu. Berjalan aja. Kenapa? Mengampuni dosa.
Kata Rasulullah, yajri majrodam, setiap darah yang mengalir dari ibu yang haid itu mengkifarati dosa-dosanya. Begitu ditahan, maka ibu dosanya tidak diampuni oleh Allah. Makanya Rasul mengajarkan, begitu haid ibu berdoa, alhamdulillahilladzi fi kulli halin wa yastaghfirullah fi kulli danbin. Ya Allah, alhamdulillah aku diberikan keadaan seperti ini, ampuni semua dosa-dosa kami. Tuh diajarkan ku Nabi ge der ieu mah gerambung haid. Ya. Cenah kumaha lamun haid abdi moal bisa kitu, da gede pahalana. Siti Aisyah lagi ibadah haji, haid biasa we. Kenapa? Karena Siti Aisyah tahu bahwa darah haid akan mengampuni dosa. Begitu. Ya. Apa doana, Bu? Ibu apa doana nu tadi? Nuju haid. Manya Ustaz Usul Utara haid apal. Nah, hari ibu-ibu haid teh arah apa juga. Geus sabaraha taun haid geura teh apal-apal doana. Eta mah model hubungan teh aja, doa hubungan bapaknya apal keneh Pak. Doa hubungan apa? Eta geuning anu bismillahi Allahumma janibni syaiton wa janibni syaiton marojaktana. Oh, Ustaz aya doana. Eta budak geus 8. Duh kami mah tara make doa. Hari ibu kumaha? Doana teh aya eta tinggal. Tong boro-boro doa apa? Doa ibadah hubungan, doa haid we aya, Pak. Tinggal. Ku Allah teh ku Rasul teh diajarkeun ka urang. Kamu naon Bapak Ibu? Nah, itu artinya apa? Ikuti, hidup itu naturali. Hidup naturali itu alami saja, alami. Ikuti apa yang diskenariokan oleh Allah Rasulullah. Da enak Pak, cobitnya ya kieu we urang contohan hiji ngarah gampil. Walaupun sering saya unsapkan di mana-mana. Tong tuang bade bobo, cek Nabi tuang lamun lapar, cik milih nu mana? Iya, makanya kata Rasulullah, jangan tidur sebelum ataupun dalam keadaan perut kosong. Kalau dalam teori medis tekenging tuang bade bobo, syaur Rasul tekenging bobo dina kaayaan patuangan kosong, natural ngaranna. Alami we. Atuh da usah cenah engke kumaha lamun tuang heula bade bobo bisi abisna kieu ngabadagan keun bae, berarti hirup ngabadagan. Nya ya ibu naon kan bae atuh ngabadagan ge cenah. Ah bapak tinggal tong bapak cenah ieu teh tina tuang bade bobo ieu teh cenah jadi we cenah panyakit teh loba. Ranes Pak. Bukan. Ibu tahu orang gila? Orang gila itu rata-rata dia sebelum tidur makan dulu, Pak. Sabab nu gelo teh bisa patuanganna kosong. Makanya ada 3 kata Rasul yang tidak boleh perut kosong. Pertama adalah apa? Ketika dia mau berhubungan. Kayak kalau mau berhubungan tidak boleh perutnya kosong. Kenapa? Karena nanti spermatozoa dan saya telur tidak berkualitas. Ya, yang kedua apa? Bade bobo. Bade bobo tekeng patuangan kosong. Karena nanti akan ada gangguan jiwa. Lah ora atuh rek bobo patuangan kosong. Da urang sieun panyakit tapi jiwa kaganggu. Ada yang tek-tek di nafsu di dia teh. Ini jam 10:30 jo langsung aya tukang mie disada tek jo aduh si eta jeung ngaliwat ka dieu kali itu cenah usir entong usir da eta nu dagang biasa saha tuh ibu bapak anu perutna kosong. Makanya kata Nabi begitu. Yang ketiga apabila menerima nasihat mata hiji nerima nasihat mah tong patuangan kosong pun guru nuju di pasantren harus gitu yang lamun rek kitab dalah heula ngalah asup elmuna sakitu kartos ibu rek ngaos sok kuda eusi heula naon sababna lamun rek ngawas Bu lamun rek ngaji urang patuangan kosong pabeuli teh teh jo langsung ge jo renyem ka ustaz teh can lila geus kararon nih ini ada asam lambung naik atuh nya jo langsung jo teh we komo kasinaran matahari ibu-ibu belah ditu terus elek keseheng tinggal sabab naon geus katinggal nya tah makanya gitu Bu Nabi ngajari yang pertama adalah apa adan ini hebat Pak makanya ibu telinga masuk ke dengar ke telinga kanan terjadi aktivasi otak kiri ketika masuk ke telinga kanan terjadi aktivasi emosi otak kanan oleh Allah dikasih endorfin kemudian orang yang kejam itu frekuensi listrik di dalam tubuhnya naik dan gelombang otaknya di delta terus delta itu otak riweuh disebutnya itu rata-rata orang kejam lihat tuh orang anak yang kejam lihat ternyata anak yang kejam ada sebuah riset kalau dia kemudian mendengarkan suara adzan dia akan lebih tenang dia akan lebih tenang ya. Jadi adan mah keur anu hirup sakitu we adan mah keur anu hirup ya tong boro-boro anu maot nu hirup wae teu kabehanana salat ngadeng adan komo nu maot kitu we atuh enteng ya enteng sakitu we kenapa Bu? Ada ketenangan. Anak yang nakal itu kalau sering dia itu diperdengarkan suara-suara dan dikir juga lantunan adan itu akan berbeda. Kata saya tadi Bu di awal ternyata nafsu manusia bisa tertekan Pak bisa ditahan ketika dia mendengar adan ya
teu acan muadina engke dina poe kiamat saur Rasulullah beheungna panjang engke tinggal we lamun ibu engke di akhirat ningali nu pararanyang beheung teh teh muajib tinggalna harus engke muajin Masjid Al-Ikhlas Al-Istiqomah ya kapungkur mah parabut atuh Pak adan kapungkur mah parabut Pak corong teh nubikeun kami teh parabut hayang adan ayeuna mah pada ngantep atuh acorong teh arembung adana atuh naon sababna ayeuna mah era kadenge ku batu padahal kapungkur mah parabut adan karena itu Allah kasih dan yang paling hebat adalah apa adan dapat mengkifarati dosa kita tah ieu Pak mata orang musyrik teresepeun umat Islam dihampura ku Allah diasupkeun ka surga teresepeun neangan batur makanya beliau ataupun mereka mengatakan ada yang aku benci dari orang-orang ataupun dari muslim akhirnya kusaatkan kumaha cara nyaatkeun saina bagaimana agar adan tidak terdengar paham sekarang terus sakitu enteng moal nerangkeun sasaha nya moal nerangkeun sasaha ieu mah ilmu tong nerangkeun batur teu meunang ngaji ngomongkeun batur mah teu nya dah bingung Pak pengajian teh ngomongkeun batur ulah ngomongkeun sorangan ria tong terang ngomongkeun saha ngomongkeun naon we dah udah gitu aja saya tidak ada kepentingan apapun tidak menerangkan seseorang tidak tapi inilah efek adan yang sangat luar biasa sampai ketika Rasulullah SAW beliau menyampaikan akan jadi sebab diantara manusia itu bisa bergerak hatinya dengan mendengar adan bergerak hatinya dengan mendengar adan kartos hiji bunyi subhanallah mudah-mudahan simkuring teh kabayang Pak turunan urang ke di mana adan geus teu aya sok am ka luar negeri Pak yang ada undang-undang tidak boleh terdengar suara adan karareun hirup urang mah tinggal di dieu ngopi ngomong di mana-mana bunga hati asa deukeut jeung Allah asa Allah teh deukeut ka adan mah nya amang we kaleuweung Pak teu ka kuping adan da jauh teu ngeunah hate atuh ya kitu we alaksana karareun kieu nya eueuh adan eta teh nu biasa ibadah anu teu biasa ibadah mah aya masalah nya teh aya masalah itu yang pertama kedua apa yang ditakutkan oleh orang musyrik dari Islam yaitu apa istausu wa antadilu kata Rasulullah rapatkan saf fa inna taswiyat sufuh min tamamis shalah yang ditakutkan oleh orang musyrik adalah apa orang Islam safnya berdempetan hartos jadi lamun orang Islam karari sieun kadeu itu teh enteng makanya innal musyrikina sesungguhnya orang-orang musyrik yahzabunal muslimin mereka akan mereka akan menghardik orang-orang muslim dengan apa mereka membiarkan safnya itu kemudian bergelombang enteng sakitu ibu lamun ngareneng kieu dan nikmatnya antibody naik kade Pak ngareneng kita antibody naik tapi lamun urang dipisahkeun antibody turun lemah dia petak sesungguhnya kieu we nu sebut jaga jarak mah asal ulah cililahun lamun ibu ngalakuin bapak teh teu jaga jarak itu jaga jarak ya kenapa sampai Rasul mengatakan pundak Anda kenakan dengan apa dengan temanmu ketika pundak kena kenapa itu terjadi vibrasi antibody naik jami teu damang dikantunkeun pengkeung eta teh atuh mata cek Nabi pabasyaroh bin nafis nu geuring mah baturan salat berjamaah berapa derajat berjamaah berapa derajat 27 munfarid naon sababna munfarid mah keung sakitu berjamaah mah keung teh karena apa betul kan itu makanya saya membaca seperti ini maaf nih tafsir surat At-Taubah ayat 3 yang dibenci dan dimusuhi oleh orang musyrik adalah yang pertama apa yang pertama adan yang kedua adalah syak ibu iya lah insyaallah yang penting masalah rehat sakitu ngobrol jeung tukang ngajaga kebun binatang lamun teu aya nu ngunjungi si satu teh milu garri Pak monyet gerak cing harulem monyet daun nu ngalayan biasanya nu ngalungan sukupnya ieu mah sus aya cenah Pak Ustaz teh lamun mun aya berita pada ditutup eta teh si maung si ore teh jauh kitu galulumut cenah kitu oh kitu muhun
Dan itu Bu terlihat ketika sisi laut teu aya mengunjungi, itu hampir semuanya rata-rata itu stres, dan rata-rata dia itu kenapa? Dia itu sakit. Naon margina teh nu ngalayan. Tapi lamun laut dilayar sok sarehat tinggal. Laut dilayar sarehat. Urang ge sabe. Pangajian diren. Dapat kencreng teu sehat atuh. Ngaruh we kencreng teh 2 tahun setengah kamari. Eueuh sia rek ngechat ge hese da jeroan punya. Nah, begitu beres ayeuna di Pasihan kelonggaran geura aya aki-aki ngalangkung kencreng. Unga ngalangkung kencreng seuri si aki eta. Kita harus abah, nah kenapa katanya? Setiap kencreng lewat abah selalu tersenyum. Dia menjawab dengan ilmiah. Bukankah Rasul mengatakan patabasam fa innaha shadaqah. Tersenyumlah Anda karena senyum itu adalah sedekah. Tiap ngaliwat kencreng seuri eta. Tarang sia. Da laras Pak, senyum itu sedekah tapi lain hareupeun kencreng atuh. Senyum itu sedekah hareupeun jelema, ari hareupeun kencreng mah beda. Kabayang ku Bapak ayeuna, sok ayeuna kencreng ngagululungnya, terus saleurik kabehanana. Engke teh DKM teh betul muka teh cing sarerege di jelema teh. Ya, begitu. Jadi apa? Ini sak. Ya. Allahu Akbar. Ini luar biasa ya. Tafsirnya luar biasa ini. Bu. Sok tinggal Pak. Insyaallah nya. Sok kapayun insyaallah. Ngalah Indonesia beres normal. Insyaallah sungkur yakin. Sak hijikeun. Buka dulu. Apa yang dibunuh orang apa yang tidak enak dari orang muslim. Yang ketiga adalah apa? Idza qala al-imam walad dalin faqulu amin. Lamun ka kuping sora amin ngagedeg. Eta teh hariwang gitu teh. Bu, paranas teh satu Pak. Cobi ayeuna di masjid daya sia. Moal amin, mah da salat berjamaah gitu. Tapi begitu dia waladolin amin. Nah, rei ka dieu cobian di Masjidil Haram. Bapak di Masjid Nabawi. Begitu imam waladolin amin. Semua isi masjid bergetar. Dan di saat itulah Allah turun. Ida wafaqo amtak minal malaikat gubiro lahum mataqaddama min dambi. Apabila orang itu sama dengan aminnya malaikat, diampuni dosa-dosanya semuanya. Pokoknya mah nubab ngahampura dosa orang musik tersepen ka kitu. Kartesu suara amin Pak, peragi amin hungkul. Ulah peragi amin atuh da babarinya. Tapi di mana? Entong di mana wae, teu pugu-pugu amin-aminan. Kudu jelas. Idza qala imamu faqulu waladolin faqulu amin. Baca amin oleh kita. Buat apa Ustaz? Energinya luar biasa Pak. Kalimat amin itu energinya luar biasa. Dan itu terasa sekali. Cobi punten ya nya. Ya di luar salat ya. Ibu, bapak cing sarehat sadayana. Dan ngaget tara tuh Pak. Coba lamun ayeuna imam salat di tukang aya makmum. Waladolin. Terus kabehanana teu nyebut da imam hariwa, kasih teh jelmaan itu. Ya. Kenapa? Karena itu akan menjadi ketenangan oleh kita. Jadi kata kuncinya di sana. Yang terakhir. Ya, yang terakhir. Apa yang ditakutkan oleh orang musyrik? Apa yang ditakutkan oleh mereka? Yang keempat adalah apa? Salam. Idza laqitahu fasallim alaih. Dia tidak senang. Orang itu ketika sholat assalamualaikum, dia tidak senang apabila muslim bertemu assalamualaikum. Makanya semua kemarin tidak boleh dipertemukan. Tompa panggih jeung inung, tompa panggih jeung dulur. Hati ini, hartos ini. Saya percaya virus ini ada, tapi saya lebih berhati-hati kalau seandainya apa yang disampaikan dalam hadis itu ternyata benar. Dukin kan diganti salam aja tengki. Iya tadi disebutnya salam kopi. Padahal Nabi mengatakan innal muslimaini ya takiyani musafahatani gubiro lahum mataqaddama hatta yaftariko. Orang dua muslim bertemu dan dia itu bersalaman begini musafahah, maka dosanya diampuni sampai dia melepaskan si tangan dan jari-jarinya. Mereka tidak senang orang muslim. Orang muslim tidak senang kalau orang muslim begini dosa-dosanya diampuni. Bapak Ibu punten. Nomor hiji dipikirkan nomor 4 kaitan jeung dihampura dosa. Orang muslim tidak senang. Begitu aja. Sok Ibu tinggal penak di rencana. Gabrung ku urang cepeng kieu.
cepeng ku urang dihampura dosa urang sok Pak bisi laloba dosa sasalaman terus nah itu peperihun dihampura deh sohet penak jeung jalmi bebaskeun hate betul kan ibu kalau bertemu dengan orang kemudian kita peluk kemudian kita berpegangan tangannya hate bersih teu sugan ngaganjal di dia tapi nu ngaganjal di dia mah moal anger we hate teh moal mata ti kajauhan kieu di kajauhan kieu ini begitu kenapa karena Allah sudah mengatakan orang musyrik tidak senang terdengar suara salam dan orang muslim bertemu dia pas salim alaihi makanya dalam hadis hakul muslimi ala muslimi situn idalah kitahu pas salim alaihi hadirin yang dimuliakan Allah walaupun materi ini mungkin pernah kita dengar tapi saya memperkuat kembali agar apa agar nanti jangan sampai kolam kita kering airnya nah haja itu bu ngarah lauk ngababari ditewak kumaha carana maka itu garah gampil ajaran-ajaran dilengitkeun ngarah naon ngarah babari ditewak makanya saya tidak ada kepentingan apapun kepentingan saya cuma menjelaskan perkuat kita apa yang harus kita lakukan 4 poin Pak Ken terakhirnya ya terakhirnya sing salabar heula ya ibu bapak apa yang harus kita lakukan ini untuk menambah kekuatan kita ya makanya yang pertama adalah apa istiqomah terang istiqomah terang ahabul amal adwamuha ya ahabul amal adwamuha wa in qala istiqomah terus ngeureuyeuh we kieu renyem teh ka Pak ngariung kieu pangajian da renyem atuh Pak sok ku ibu tinggal engke siang ngaji beurang ngaji deui engke nya sore ngaji deui peuting ngaji deui diumumkeun ku ketua PC Bu poe ieu ngaji 4 kali moal teu renyem Bu batur pikeun kasalakina kaleugitan pamajikanna ngaji wae teraya di imah tapi apa istiqomah model angka salapan dikali sabaraha we salapan kali 0 salapan kali 2 sabaraha 18 adalah hiji jeung 8 salapan kali 3 sabaraha 27 2 jeung 7 salapan kali 4 sabaraha 3 jeung genep salapan kali 5 4 jeung 5 salapan kali genep 5 jeung 4 salapan kali 7 genep jeung 3 tuh tinggal salapan kali 8 7 2 nya 7 jeung 2 salapan kali salapan 8 jeung hiji salapan kali 10 salapan jeung 0 tah eta istiqomah cicing we eta dikasih sabaraha teh salapan tah ibu urang kudu tiasa istiqomah sok kieu we keureuy wa in qala saketik tapi ngeureui alhamdulillah udah simkuring ngaleutan ieu Bu ngeureui we ngaleupan uap congkeh jeung madu ada alhamdulillah duigkeun ka ieu lain promosi ya ngadin kan kitu we dua saya murang kali nuju batuk pasihan sasenok nyari ieu teh golongsong komo ayeuna usum rarieu digeder we ku ieu kusim kuring nuju rarieu kieu nya begitu matak dugikeun ka ayeuna sim kuring mah alhamdulillah Pak sanes takabur dugikeun ka ayeuna can pernah positif tinggal witan covid naon sababna can pernah diswab nya sakitu we nah usah can pernah heudah teh diswab jadi we teh kapagi buating loba namanya tapi keun we naon sababna nu penting meta istiqomah Pak oh sok alhamdulillahnya ibu semangat sok engke di minggon payung di mana jeung dia teh Pak udag deui bapak ibu di mana engke udag terus saya udag ngarah naon ngarah renyem nu katilu naon nu kadua man yuridillah khairan yufaqihu fiddin semangat beragama harus ada kenapa ku Allah dipasihan khair sok tinggal jalmi Pak lamun semangat beragamanya ada insyaallah teangan ilmu agama teh pilarian ngerah kuat sabab naon lamun urang Islam geus resep neangan ilmu Islamna eta kusaha atuh ku batur mah ditaliti kumaha ngancurkeunana ku urang mah kudu diperkuat matak sok ulah bosen keun bae ustad ngaji eta kene gitu naon ustad eta dayeuna eta ustad ieu dayeuna eta sakapeung bulan Ramadan tiu wengi ka hiji nepikeun kawin ka tilu kabehanana
wengi duka 30 teh ustaz teh ya ayyuhalladzina amanu kutiba. Ustaz ka hiji kutiba, ustaz ka dua kutiba, nu ka tilu teh cek ibu-ibu teh moal teh kutiba. Ya tuh kan bae da moalna naon atuh kutiba kabihanana ge sugan budak moalna naon nah kutiba diterangkeun ku 30 ustaz ngadak-ngadak leungit. Moal bapak leuwih pinter, ibu leuwih pinter. Kenapa? Da moal kaumuran Bu, Pak, Quran jeung hadis, umur urang beak, hadis jeung Quran macan katafsirkeun sadayana. Sakitu we. Matak sumangat kudu aya. Man yuridillah khairan yufaqihu fiddin. Kita harus ada semangat untuk mencari ilmu agama. Ya, yang ketiga apa? Supaya nanti airnya tidak disaatkan. Yang ketiga apa? Jaga ahli ilmu. Jaga ahli ilmu. So, tinggal ulah nepikeun ka kumaha tinggal dijaga ku urang telepon ustaz teh bisi teu boga beas lainna Pak Ustaz ka mana teu ngawulan tos 2 minggu ditinggal teh keur ngaharulang naon sababna sabab teu boga keur nyangu taros ku urang atuh bawa bari mawa sok jebret ka dinya ustaz tong imutan ngajar jaga dirinya. Sampai saya pernah dengar ada seseorang begini kepada guru saya, Ustad matong salempang, lamun Ustad teu damang bisi rek diopname di kelas VIP abdi nu mayar, reug Pak. Ieu mah Ustad geuring, Ustad nanya BPJS. Sok nomor 3 lah sini. Tuh Bu nomor 3 sok kenal ngarah teu mayar. Heuh atuh dipariksa jam 5 ke ini daftar jam 5 dipariksa jam 5 sore. Lain namahan canggeur atuh eta. Ku urang ustad ku abdi yuk diajabkeun kana mobil ustad cing sehat ka dokter tinggali naon sababna jaga ulamana sabab naon lamun ulama marek prekan hiji-hiji maka bakal leungit maka engke si cai bakal saha kartos ibu teh ulah ustad teu ngajawab di WA teh tuh langsung tanya aya naon bisi eueuh kuotaan ieu sok punten imam Pak ini kenapa karena ini harus jadi perhatian semuanya ngarah ilmu teh hirupkeun baligna, hirupkeun kiaina, hirupkeun ustadna. Ya. Ulah kadenge aya ustad. Pabeulit jeung dagang sagala. Maksudna teh ka, nah ustad teh ngaulang, abdi cenah da icalah. Lamun abdi ngantunkeun abdi teh anu ngadagoan, tuh. Ustad mah ngaulang, dagoan ku urang. Kim kuring emot keneh pun guru Pak. Tiap calik dina bangku eta seureung ngirim ngorong beas, ngirim minyak, ngirim tarigu. Lebaran jauh keneh. Mantega jeung tarigu mah jeung gula tos aya di bumi teu ka hati ku si kuring usaha nuju naon ya we ngadaweung bade ngawulang cenah itu aya beas 2 karung guru suhur eta teh jamaah teh nyararaha teh nya usaha nuju naon aya cenah moyan kitu cenah abdi nyana tarigu cenah aya sakarung jeung minyak cenah 2 karton guru suhur teh Pak can ngamplok da bagja tuh ustaz teh cobian ku si kuring calik di dinya we nu merek Ustaz lucu naon ya we tujuh calik sugan we mere beas eueuh berarti teu katepi ilmu can katepi simkuring calik di dia jelema nya teu naon da bertahap engke nya makanya jaga ulamanya jaga kiainya jaga ahli ilmunya muahal muhaffadatu bil ulama jaga oleh kita mataknya wajar tinggal ibu aina tinggal jalmi rek ceramah di dia dijaga wajar naon nyaah ka kiaina nyaah atuh eta sababna komo keur usum nu gelo nya ustaz teh loba diserang ku nu gelo tanya ke nu gelo ngaji jeung milu ngaji jawabanna aku peupeulieun anu sarehat teu ngaraji tuh kenapa dijaga kartos ku ibu al muhaffadz bil ulam sok insyaallah lamun ahli ilmu dan dijaga ku urang di kebutuhan hidupnya dipenuhi oleh kita insyaallah moal saat kolak moal nya kaeta hiji nomor sabariji nomor 3 hiji deui nomor 4 ya nomor 4 apa yang harus dilakukan oleh kita agar betul-betul bahwa ini tidak saat agar tidak saat yaitu apa hidupnya dengan berjauhnya hesek cek nabi gini lamun aya jarak lamun aya satu bisa bakal gampang ditewakna tapi lamun urang gabung so ngari insyaallah naon margina bu ayeuna seueur gampil konflik terjadi karena orang masing-masing punya kepentingan. Untuk itu Bapak Ibu saya tidak ada kepentingan apapun menerangkan ini betul-betul ini pure hati saya terbetik dalam diri saya
Ya Allah, mudah-mudahan air di kolam kita ente saat jin ente disaatkeun ku batur sakitu. Bapak Ibu cing sumanget nyari ilmunya sok sabar sali Imam Ghazali mun menta umur panjang cantang tuh diberi panjang, tapi lamun menta waktu keur nyar ilmu ku Allah bakal dipanjangkeun umurna. Mangga wilujeng mulih ka bumi cing sarehat sadayana, mulang kalina cing saleh soleha, keluargana barokah, rezekinya digampilkeun ku Allah. Pecek yang sudah mengadakan acara ini mudah-mudahan semakin maju, hidupkan kembali kajian-kajian agar kita semakin hidup. Saya kira itu aja dulu ya, cukup kurang lebih 1 jam. Insya Allah nanti bertemu kembali di tempat yang berbeda dengan waktu mungkin yang berbeda. Hapunten anu kasuhun, wilujeng, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.